Inilah dia, saksikan bersama sepak terjang Tari Jaipong. Penyucian saya hula ketap. Anu tanu di payun mah eta mah anu di payun panggung pernah di balet mah. Kang Dedi. Kang Dedi mah itu. Awas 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 awas. Tong deket teuing. Atos ngaropi teu. Anu bade nyawer ka payun. Ayah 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 goyang mutiara di Depokan Jaipongan di Jawa Barat. Kapapi sareng mami nulung sobari haturan pula galak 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 mengsengen awas di payun mah cipane nyawer ka bayu cika pundung caduk pundung cihaliwung micaliwung atur nuhun ibu sawerana surat bugaraku pun
ayam jinaga ser sok ah rasa pihak mana Bapak Deni Ibu Maya Bapak De Ibu Linggo di Antos mohon ieu hariri nalek ngkui ngabanda balareya tepi surat boga ratu weni asing boga raja weni gali besar ispi Bandung paturan sok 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 anu bade nyala gue we budak saha mani pinter sok bos jadi bos tena tah gitu neng kala neng disampai dulu neng alhamdulillah canak neng kangen ameh nawih jam kawin ke neng.